Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun SIM abdi wasta Intan Asmawati ti SDN Taman Jaya. Dina dangat ieu SIM abdi baris ngadugikeun salah-sawios dongeng anu jejeunna sakadang monyet jeung sakadang kuya ngala cabe. Tah kieu ceritana. Zaman baheula kacaritakeun. Di sisi leuwih aya sakadang kuya anu keur moyan. Teu lila tolojo weh sahabatna datang. Sakadang kuya, sakadang monyet ngageron. Tembak sakadang kuya. Sakadang kuya. Sakadang monyet nyampeurkeun ka sakadang kuya. Kenaon atuh sakadang kuya? Keur kieu we, keur muyeun. Timakan cicing, mendingan orang cabe yuk. Di mana? Di kebun Pak Tani, maka cabenya geus bareng. Sakadang kuya masuk gandeng. Sakadang monyet, ibu. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun SIM abdi wasta Intan Asmawati ti SDN Taman Jaya. Dina dangat ieu SIM abdi baris ngadugikeun salah-sawios dongeng anu jejeunna sakadang monyet jeung sakadang kuya ngala cabe. Tah kieu ceritana. Zaman baheula kacaritakeun. Di sisi leuwih aya sakadang kuya anu keur moyan. Teu lila tolojo weh sahabatna datang. Sakadang kuya, sakadang monyet ngageron. Tembak sakadang kuya. Sakadang kuya. Sakadang monyet nyampeurkeun ka sakadang kuya. Kenaon atuh sakadang kuya? Keur kieu we, keur moyeun. Timakan cicing mendingan orang cabe yuk. Di mana? Di kebun Pak Tani, maka cabena geus bareng. Sakadang monyet masuk gandeng. Sakadang kuya nembak. Moal ayeuna mah moal gandeng. Nyaeun moal gandeng. Moal ayeuna mah moal gandeng. Hayu atuh ari moal gandeng mah. Bring weh si barudak sakadang kuya jeung sakadang monyet ngala cabe. Di jero di kebun Pak Tani sakadang monyet mah moncor sakadang kuya mah moncor ka hanapeun pagar. Ari sakadang monyet mah jelem ngajeng ngaluncatan pagar. Di jero kebon sakadang kuya jeung sakadang monyet ngalaan cabe, maka cabena geus bareureum. Di dalalahar di dinya keneh sakadang kuya meuni suhah bae ladakeun. Ari sakadang monyet mah kitu we gorowok teh sakadang monyet mah gorowok. Suhah nata maksud mah sakadang monyet suhah rada-rada. Sakadang monyet ulah gandeng atuh. Sakadang monyet henteu ngagorong. Sakadang monyet henteu ngagorong. Suhah nata sakadang monyet bisa kedengeran ku Bapak Tani. Tapi sakadang monyet api-api teu ngadenge. Suhah nata gorowok deui bae. Suhah nata kahariwang sakadang kuya kabuktian. Sorak sakadang monyet anu tarik kadengieun ku Bapak Tani ti imahna. Anu teu jauh ti kebon. Bapak Tani guragi lompat ka kebon. Barang nepi ti kebon, katembong aya monyet jeung kuya keur ngaos seuhah ngadaharan cabe. Beunang siah anu sok maling cabe teh. Bapak Tani ngagorowok bari lumpat muruk kanu keur ngahakanan cabe. Ngadenge aya anu ngagebah, gajreng bae sakadang monyet ngajreng. Terekel kana cangkal kayu. Sakadang monyet daguan. Sakadang kuya ngagorowok minta tulung. Tapi sakadang monyet teu ngalieureut acan. Terus
kuya mah puguh deui teu bisa lumpat. Lumpat ngadegdog bae karewe bae ditewak ku bapak tani. Beunang ayeuna mah anu sok maling cabe aing teh ku aing beunjit sia ceuk bapak tani. Kuya dibawa ka imah tuluy diasupkeun ka kurung hayam. Angkana patani isukan kuya rek dipeujit. Peutingna sakadang monyet rerencepang ngadeuketan sakadang kuya anu keut cendeluk dina jero kurung. Sok sakadang kuya kenaon sakadang monyet nanyakeun. Hah? Geuning aya sakadang monyet? Puguh deui kuring teh keur ngaraksakeun kabungahan. Kabungahan naon sakadang kuya? Nyaeta kabungahan, nyaeta kuring mah isukan rek dibere kabungahan loba pisan ku bapak tani. Jaba kuring mah rek diangkat jadi anak bapak tani. Hah? Nu bener sakadang kuya? Nya bener sakadang nya piraku atuh kuring mah ngabohong ka sobat. Ngadenge omongan sakadang kuya kitu. Sakadang monyet ngaheulakeun sajongjongan. Kieu atuh sakadang kuya. Kumaha lamun urang tukur tempat? Ceuk sakadang monyet. Tukur tempat kumaha? Nya tukur tempat sakadang kuya. Kaluar ka jero kuring atuh cicing di jero kurung. Embung. Kuring mah nyaah. Kuring mah karunya we ka sakadang kuya sampai peuting dikerem. Sakadang monyet keukeuh maksa supaya tuker tempat. Bae tuker tempat tapi aya syaratna ceuk sakadang kuya. Naon syaratna? Syaratna mah gampang. Samemeh anjeun asup kana kurung kana kurung kuring kudu dialungkeun heula ka leuwih. Nya enteng atuh kitu mah. Henteu talang teh sakadang monyet ngaluarkeun sakadang kuya tina kurung hayam. Tuluy dibawa ka sisi leuwih. Luang bae sakadang kuya teh dialungkeun ka leuwih. Sakadang monyet buburu balik deui ka imah pak tani. Sup bae ngurung maneh ku kurung hayam. Ngadedempes ngadagoda gogorang. Poe isukna pak tani sanget siap-siap ngasah bedog nepikeun ka seukeut pisan. Atuh monyet teh dina kurung hayam nempokeun. Geuningan pak tani teh kalah ngasah badog ceuk dina pikiran sakadang monyet. Ari kieu mah carana mah kuring kudu api-api bae. Dina pikiran daripada dipencit. Ulahe we sakadang monyet papaehan. Pak tani geus beres ngasah bedog tuluy ningali ka kurung hayam. Geuningan kuya teh rubah geuningan kuya teh rubah jadi monyet kieu. Jumpae deui. Jam naon monyet bae. Lumbae teh dialungkeun barang gubrag kana taneuh. Korejak monyet teh hudang. Berebet lompat kalancang bae naek kana tangkal kayu. Tereke bae kana tangkal
babaturan urang sorangan